Kopi kapal api. Kopinya saya minum, kapalnya saya jual, apinya buat bakar lo. Jangan lupa subscribe di channel ini. Oke? Aing ulin bae yo. Si Camang jeung si Hapijah macan ditong-tong koy. Sah aing tong heula. Hai Camang, anu paling kasep. Mana nih si Hapijah? Ya iya, sia kunaon nyebut bae. Hapijah. Ih, Sinta nyelebut aing. Geus kadang Rapi Ahmad. Bagus lah, Camang, Hapijah, nu hade beda di dieu nya. Bagus lah, aing ulin heula. Na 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 na. Nah, ayo budak gaul ya. Mana? Woi, menang tuh dia aing gabung. Nggak coba ulang ngomong bae. Coba diuk ka dieu. Coba ingin kadang suara gitar sia, nyambung tuh yang suara aing. Oke, siap. Berjuang. Nyanyi naon? Tanya nih irama anu lagu perjuangan. Masa sih tuh nyaho? Sah nyanyi jeung dia mah teu nyambung. Terus aing mending balik lah. Bating, petot. Nah, suara musik yo. Aing digabung lah dengan anak-anak gaul. Bella Christy, Gita RC. Spesial thank you. Udah nelfon Asakmat lah. Ih, HP. Saya nelfon yuk. Si Neng. Coba diangkat dulu lah. Ah, di mana? Dekulin moal. Mumpung Neng keur di imah bibi. Atuh endek Neng. Tapi anak ulin ge teu boga duit. Biasana ge tilok boga duit gawena ngoret doang. Hayang boga duit, geus geura ka dieu bae ditangguhan ku Neng. Ge ari kitu mah anak kadinya ku ari. Geus geura. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bebek aing nu paling geulis sacarenang. Bagus lah, berangkat lah. Duh, geus kangen teu kawawa yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Cager Neng. Alhamdulillah cager. Geus geura calik ah. Ayo.
Ini ngomong gitu amat. Pan amat tercerak si Udin gawe. Ama gawe na di kebon doang. Nungan cowok asak-asak. Geus lah, ulang ngomong kos gitu ngenes di dengena. Hongges ke, hari kitu mah orang ngomongkeun masa depan orang baik harupna. Geus lah, ulang ngomongkeun masa depan orang baik. Geus lah, urang ngobrol di luar baik tengenaheun ka bibi. Hongges ya yuk, orang keluar. Wih, si Sakmat palanya. Jangan si Sakmat eta. Sampuran aku eh. Terus kemana sih ya Patrick? Puting-puting keluyuran baik. Biasa teh, kasihan korban. Korban jeung naon sih ya? Korban yang diledekan lah. Kan aing mah sultan. Sultan mah kudu bebas. Ari sia baloon Patrick ngaledekan jelema bae. Nyaho dia Patrick gawe na ngaledekan jelema bae jelema diledekan bae aku sia. Acot, pakai pelangi biar indah. Emang si Sakman kan dia tuh mau nanaon gitu? Lah sia emang kunaon gitu? Sok nanya kunaon jeung sama Sakman. Teh, daekan amat jeung ka si Sakman. Si Sakman mau gawe na di kebon doang. Ih, mawana? Mau tudung, mau golok, mau pacul be. Ih, manian si Udin. Otak-botak kayak gawe loba duit mana nama. Mas lah, aing daripada di dieu, mendingan balik aing. Kamu sih balik sia. Modal si Tere ka dia. Patrick, sih dulu Setiara tuh. Tuh di situ tuh, kurba bogohan si Sakman. Hulop aing ngeulina. Ta si Tiara daekan jasa ngaladenin si Sakmat. Geus teh ditu, gerak cek kanan. Urang balik heula. Tiara, geus sia geura balik ulah jeung si Sakmat bae. Ku hook jasa sia ka si Sakmat. Terus teh itu gua balik lah ngasih sampuran tuh dulu neng nu judas nu cerewet na goreng dong nini leumpang bae tipe tingkieu sampuran neng keur udi-udinan gua. Geus ah, nek balik BG. Hongges teh balik lah.